Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi netizen kaum dangu sadaya, patepang dangu deui sareng capruk radionet. Dina salah sawios kontena nyaeta dongeng Sunda. Anu dina danget ieu bade ngawitan medar judul anu anyar. Saatos dongeng sabalakana beres kamari. Anu ayeuna judulna Balad Siluman. Teu acan atuh, teu acan bagi pembukaan ieu. Oh, acan. Oh, heeh. Sumangat ieu teh nanti teh hayang kera muncul. Ya, sekarap. Antosan, sabar. Mohon, mohon, kelebat dewe. Aduh, punten para warga netizen sadayana. Alhamdulillah, antusias pisan ieu salah sawios tokohna ieu. Hoyong gerang ngahibur ka para wargi kaum dangu netizen sadayana. Para wargi netizen sadayana, carios Balad Siluman ieu teh karya Rudi Yansah. Kumaha para wargi netizen sadayana kabarna, mugi-mugi sapaosna aya dina kawilujengan, dipaparin kasehatan sareng kulawargina, oge digampilkeun sagala rupi pamaksadanana. Mugi-mugi ieu kaayaan anu teu kantenan saperkawis aya virus corona, enggal lekasan, enggal uih deui, normal deui. Sabihara sabiharina. Ngaturkeun nuhun kanu parantos sindang ka capruk radionet, muter konten-kontena, mugi-mugi katampi atuh boh bilih aya anu teu acan subscribe, mangga kantun diklik wae seratan beureum dipalih katuhu handap video. Semawana kanu parantos subscribe, anu parantos nge-share, teras like. Tekenat siwuring ngaturkeun nuhun, mudah-mudahan teras manco dina ieu kanal. Para wargi netizen kaum dangu sadaya, dongeng Sunda ieu kasanggakeun ku alpukahna. Halo, halo Wirdo. Ah, apa tuh dong? Oh, kamu tadi ngelakot dari seorang jaga dong atau ya? Enggak, itu ya sekadang ini aja. Kalau gitu, kamu tahu konsepnya yang ada di gua ada hal yang saya ingat sendiri. Itu tuh, aku tahu deh, aku tahu deh sih ya. Ya, ada yang ada tuh? Iya. Iya. Itu. Itu yang semuanya itu. Oh, aku kira juga kemauan ini ya. Iya. Oh, nunggu. Oh, kan itu kan. Oh, betul. Iya. Nah, kita distancing aja ya. 1 meter minimal. Buka dulu maskernya. Ngomong-ngomong, kita ngobrolin apa sih tadi? Nggak tahu. Iya, aku juga nggak ngerti. Akhir yang sangat segini itu sangat penting. Masker cap topeng produksi PT Alat Bantu Imajinasi tanpa bukti.
Usman jeung Halimah mangrupakeun sapasang lalaki pamajikan anu kaitung masih keneh ngarora. Umurna teh sahandapeun ti umur 40 taunan. Tapi ampir geus 5 taun maranehna ngarumah tangga. Naha maranehna duaan ayeuna becan keneh wae boga turunan jeung kurang ku harta banda. Duka teuing kunaon. Hirupna teh beuteu waleh wae meunang ka susah jeung ka peurih. Nepi ka dina hiji waktu, Halimah ngajakan ngobrol ka salakina. Peuting-peuting acan harita teh, batur geus salare tibra ieu mah ngadon ngarobrol keneh di tengah imah. Kang Usman, naha urang teh hirup bet asa kieu-kieu teuing? Hirup teh bet asa leuwih peurih ti batur. Hirup teu waleh wae meunang ka susah jeung ka peurih. Jadi bosen tungtungna teh abdi mah Kang. Ngadoa wae ka Gusti teh. Tapi mana teu dikabulkeun wae doa urang teh geuningan. Halimah memang geus ngarasa putus asa ku eta kaayaan. Leuwih-leuwih manehna ngarasula ku hirup susah. Ari Usman memang bisa surti kana perasaan pamajikanana. Gancang manehna nyarita ngabeberah kana hate pamajikan. Sangkan ulah kalalanjoan meureunan dina pikiranana anu heureut. Yo, Halimah, sing sabar. Ye tong sok pondok harepan, tong sok ngarasula. Anguran mah urang teh ulah bosen dina ngadua ka pangeran. Ngarah hidup urang teu terus poekeun ku akal geura Halimah. Mohon Akang, apan abdi oge atos ngadoa mah ieu teh. Nya, coba tapi mana? Harta anger teu boga. Imah anger butut tempo. Jeung anak deui Kang teu boga alias manual. Heug atuh Akang terus ikhtiar. Usaha jeung tarekahan. Ulah ngan ukur macul we jeung ngurus kebon pegawean teh. Ari hasil teu pira. Ya, angguran mah hayu. Gancang anter abdi ka imah dukun, Kang. Sabab panehna hiji dukun bakal bisa ngabeungharkeun jeung ngubaran anu manual. Ku jarak saminggu, abdi pasti bakal bisa hamil geura, Kang. Halimah langsung negerakeun jalan pamikiranana kana jadi salaki. Ngajakana tamba ka hiji dukun anu nelah macioh. Usman ngadon gogodeg harita teh teu ngartieun ku sikap pamajikanana kawas kitu. Ngarasula ngabanding-bandingkeun hirup sorangan jeung batur. Astagfirullahaladzim, nah ari anjeun Halimah. Yeuh eta pikiran teh bet jadi heureut siga kitu. Gaul di mana ari anjeun Halimah? Yeuh musrik eta teh bisi teu nyaho mah. Keur naon ayeuna urang senang di dunia wungkul ari di akhirat bakal meunang panyiksa mah kaheulaanan. Akang teh embung yeuh ari kudus ngalaman dua kali sangsara mah Halimah. Nyari Akang geus teu sanggup nganteur abdi ka imah dukun mah nya teu nanaon Kang, teu nanaon. Abdi moal maksa yeuh. Kajeun abdi isukan rek indit sorangan arek tatangma ka eta dukun. Keun abdi nu bakal tanggung jawab nama Akang lah. Sabab nu penting mah abdi teh hayang ngalaman heula hirup senang sampai mepae Akang. Astagfirullahaladzim. Aduh. Nah ari anjeun Halimah. Yeuh ceuk saha? Ceuk saha pamajikan bisa bebas tina tanggung jawab salaki? Hah? Hargaan Akang teh Halimah sabab Akang teh pamimpin dina rumah tangga kieu-kieu oge. Sagala perbuatan anu jadi pamajikan tangtu salaki oge bakal kabawa Halimah. Ingatkeun tah. Pomatong nekat. Angguran mah yeuh, urang teh ikhtiar bari ngadongak ka pangeran sangkan urang tetep meunang jalan anu hade. Omat Halimah, tong ngarasulah siga kieu. Geura tobat. Bisa jadi kupur ucapan. Halimah ngeluk tungkul bari panona beus kuci mata. Terus ngomong dumareuda. Kang, ari abdi kudu kumaha atuh? Nah Akang teu kabita nya ku imah batur anu geus gedong. Beda jeung imah urang ayeuna. Kayaan masih keneh ku biliknya butut. Ngadenge caritaan ti Halimah seperti kitu, karasa hatena Usman jol ngageri.
jeung nyeri hate deh sabab Usman rumasa dirina can keneh wae bisa nyenangkeun hate nu jadi pamajikan. Siga batur gede usahana jeung mere katurunan anu sampurna. Nya Halimah, sakali deui ulah sok panas baranan kitu, nyarek teu panas baranan kumaha atuh ari abdi Kang? Nempo lanceuk maju usahana. Adi komo dulur Akang mah yeuh si Jaed tah, jeung lanceuk Akang Kartika, baleunghar kabeh apan? Jeleg imahna gedong sigrong, mobil sedan sipak anyangan. Ari urang boga naon coba? Sapedah ontel oge, bengo-bengo acan geuningan tuh. Usman jadi hayang seuri jeung nyeri hate tungtungna teh. Mangsa ngadenge pamajikanana nyarita kitu. Atuh tong disaruakeun jeung nulian Halimah. Da tiap jelema teh geus pada-pada mawa milik sorangan. Anggoran mah urang teh kudu milu atoh lamun nempo dulur meunang kamajuan teh. Peupeurihkeun urang atuh batan sakieu nya, bet bisa dahar keneh ge. Geus untung apanan. Halimah tuluy jempe teu wanieun deui cumarita. Sedengkeun Usman mah harita manehna terus ngaleos ka jero enggon sarta langsung ngagoledag sare. Isukna sawaktu Usman ka sawah, harita Halimah mah jadi ngarasa aya kasempetan pikeun dirina ngalaksanakeun niatna datang ka imah dukun. Pokona mah niat Halimah estu kudu laksana tina kanan. Aing memang kudu bisa ngalaksanakeun karep jeung kahayang aing. Malah aing oge jadi aya pikiran sejen ieu teh. Kumaha lamun si Jaed jeung si Kartika ku aing terus heureuyan oge usahana? Ganggu ku aing usahana cenah jojotnya. Terus jelemana cenah diriwit geringan deui. Lah ku aing rek diguna-guna siah keun siah dagoan maraneh ku aing urang heureuyan sabab aing memang embung kudu kasiap beunghar ku dulur. Dagoan siah kabehanana oge bakal hancur hirupna. Kitu ceuk gerentesna hate Halimah waktu harita anu pipikiranana geus kaancikan ku hawa nafsu. Sirik pidik jail kaniaya geus mimiti mangaruhan kana pikiranana anu heureut. Halimah harita keneh terus indit ninggalkeun imahna cenah kosong. Jeung bekal dahar mah Usman teh memang geus leuwih ti iatna mawa, jadi geus teu kudu dianteuran deui kumanehna puguh matak jongjon. Teu kacaturkeun di jalana, harita Halimah geus nepi ka tempat anu dituju. Nya eta ka imahna dukun sakti tea nu pernahna aya di tengah pasawahan. Imahna munguh nanglang estu jauh ka pilemburan. Bangun nu ngahaja manehna embung loba teuing campur gaul jeung batur. Di lembur Cidadap mah memang geus kajojo ku ayana dukun sakti nu ngaranna Macioh. Tur sanajan anu dipakena elmu hideung tetep payu wae sabab bisa dipake andalan keur jalma-jalma anu poekeun ku akal musrik jeung sajabana. Sok geura ka jero nu di luar tong asa-asa kula geus nyaho Andika awewe nu ngaranna Halimah tur memang boga niat arek na tambah ka diri kula lain. Ceuk Macioh ti jero imah. Padahal harita Halimah karek-rek asup pisan kaburuan pakarangan eta imah. Can tepi-tepi acan ka hareupeun panto, pribumi bet geus langsung bisa nyahoeun kadatangan manehna ka dinya. Sorana mungguh tarik jelas kadenge kaluar sarta jol nyaho kana ngaran manehna. Aduh. Punten pisan mah dukun. Sim kuring tos kumawantun ya tumorojog ka dieu ye. Marginya eta abdi teh kagungan maksad bade nyuhungkeun pitulung ka salira emak. Ceuk Halimah waktu geus aya di jero imah bari jeung neuteup antep ka Macioh. Heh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 
dukun sakti nu katelah nama Cioh teh kalah katingalingeh keh seuri nembongkeun huntuna anu hideung kabeh. Bari karehol letah beureum ku sepah unggal nyarita manehna teu weleh diselang ku nyiruh kana tampolong tempat miceun luah. Ya. Cukup. Teu kudu nyarita deui nu panjang lebar. Sabab cek geteran batin kaula. Maneh pang nanepungan kaula ka dieu teh. Memang hayang beunghar. Jeung ka jeung hayang boga katurunan. Tuluy maneh hayang nempo dulur-dulur maneh ka talangsara hirupna. Kitu lain. Cek Macioh anu pangawakanana memang begang jeung garing. Sarta panona rada cekong ka jero tapi awas keneh lamun ningali. Manehna memang resepeun pisan sigana teh lamun kadatangan jalma anu memang boga niat jahat ka batur. Kitu ge asal kudu puguh itunganana pikeun buruh manehna migawe. Aduh leres eta teh madukun. Eta pisan kahoyong abdi oge. Kinten-kintena ayeuna madukun bakal tiasa nyumponan moal kitu. Kana kahoyong abdi eta. Tembal Halimah pinuh ku pangharepan. Isa Nyai. Bisa. Kula pasti bakal bisa nyumponan kana kahayang maneh. Ngan kudu papaitan heula ti ayeuna keneh meureunan. Samemeh praktek teh yeuh. Ngeunaan dosa. Dosa tina akibat perbuatan maneh nya. Wayahna kudu ditanggung ku sorangan. Ulah tuluy nempuhkeun ka emak. Sabab emak di dieu ngan sakadar rek ngabantu ka maneh. Kabulkeun ka hayang maneh. Kumaha? Sanggup lamun kitu. Pasti sanggup atuh emak. Sabab abdi memang tos buleud hate. Kitu ge asal abdi tiasa laksana jadi jalma anu pangbeunghar nangke di lembur abdi mak. Hade tah ari kitu mah Nyai. Ngan aya tilu cara nu perlu dikanyahokeun ku maneh. Yang kudu dilakukan ku maneh. Lamun nya maneh hayang beunghar yang menang turunan atau anak. Jumlah nangan ayat tilu syarat. Nuka hiji. Maneh kudu daek mandi di sirah cai. Dina wanci tengah poe ereng-erengan. Kitunya teh. Badan maneh luar jeung jero ngarah jadi kuat. Sarta salilana 7 jam maneh kudu bisa ngeueumkeun awak di eta sirah cai. Eta nuka hiji. Syarat anu kadua maneh kudu daek kawin jeung jin. Anu katelahna Batara Kala. Tah, nu katiluna maneh kudu bisa miceun hate. Dina harti maneh kudu bisa luas jeung buas. Tong asa-asa dina mangsa urang ngalakukeun hal lamun bener aya kahayang. Paroman Halimah ngadadak hegar jeung cenghar atoh ongkoh sieun sabab ceuk Macioh manehna kudu daek kawin jeung jin mangrupakeun syarat anu kadua. Tapi nu tadi teh emak eta teh syarat anu kadua kumaha eta teh? Nah teu tiasa digentos kitu. Piraku ayeuna atuh abdi hayang beunghar melaan kudu kawin heula mah ka jin. Apan abdi teh boga keneh salaki emak manusa? Ceuk Halimah. Ah,
kumah adanya teh teing atuh. Ari mana embung mah? Emak ge moal bisa maksa. Kan maneh tetep moal boga turunan meureunan. Jeung kabeungharan maneh ge moal sampurna deuleu. Lamun maneh teu dae kawin jeung eta jin. Walon macioh tandes. Ari Halimah katingali ngadon terus ngahulang sakedeung. Bangun anu tuluy mikir jero naker. Aing memang hayang beunghar. Tapi ceuk macioh aing cenah kudu daek heula kawin jeung jin anu disebut Patara Kala. Tapi payabayana ketang aing kawin jeung eta jin. Asalkah hayang aing bisa kacumponan, ulah nepikeun kagagal. Heh. Arek moal. Lamun moal. Geus ka itu. Geurah balik deui. Rek nanaonan lila-lila aya di dieu oge. Ari ngan saukur rek engklokan wungkul mah. Megatan kana waktu batur. Anu sarua arek na tama. Mangga-mangga abdi sanggem mah. Pasti abdi bakal siap pikeun narima syarat-syarat ti mah. Tapi iraha eta syarat teh dilaksanakeunana mah? Abdi geus teu sabar yeuh, hayang geura prak. Ih, nyayana oge bisa. Maneh mandi, disirah cai pikeun ngalaksanakeun syarat anu kahiji. Ngan engke kudu ngadagoan heula waktu tengah poe jam 12 pancek. Tapi mak, upami abdi jadi kawin jeung jin Batara Kala, kumaha cara ngaikrarkeunana mak jeung iraha deuih waktu praktekna? Halimah tetelepek tumanya. Ye. Engke eta mah pas dina malam Jumaah Kaliwon ngalaksanakeunana mah Halimah. Maneh kudu manyi kembang tujuh rupa. Ngan maneh ulah reuwas, ulah sieun waktu datang najin Batara Kala datang ka hareupeun maneh. Anu rupana memang pikasieuneun. Samemeh manehna ngarobah wujudna jadi rupa manusia nusa estuna. Dina nincakna wanci tengah poe, harita Halimah langsung dibawa ka sirah cai. Kumacioh cina terus mandi di atas sirah cai. Satengah ngeem awakna ditaranjang, tur 7 jam lilana ngeem di atas sirah cai. Di aping kumacioh anu ngahaja beri jeung ngambat, sagala rupaning dedemit di atas patempatan. Sanggeus beres mandi di sirah cai, mangrupa serat anu kahiji geus dilaksanakeun ku Halimah. Harita duanana terus baralik deui ka imah. Halimah harita kadenge deui cumarita, sabab masih kene aya hal kapanasaran pikeun ditanyakeun deui ka macioh. Madukun. Tapi kumaha engke napas datang malam Jumaah Kaliwon? Abdi hoyong ka dieu, salaki abdi bakal tumanya. Rekamana meureunan cenah peuting-peuting abdi bet ngadon kaluar ka ti imah. Geus pasti bakal barabe meureunan emak lamun kitu carana teh. Cek emak oge. Kumaha tadi? Lamun benernya aya kahayang. Nya kudu gede hate atuh. Tong loba teuing kasieun jeung kahariwang. Sabab cek emak pan kawilang gampang. Yang harupan masalah kitu mah. Salaki maneh pasrahkeun ka emak kabeh. Ngan sakali deui emak ayeuna arek mere gambaran ka maneh. Lamun maneh nepi ka jadi kawin jeung eta jin. Mangka maneh kudu daek narima resikona atawa akibat nu bakal tumiba. Sabab lamun anak maneh lalaki tur geus nincak dina umur anu dewasa. Maneh wayahna kudu daek sare bareng jeung anak maneh sarta kaulaan ku maneh teu beda ti ka salaki. Kitu ge lamun anak maneh keur aya kahayang pikeun ngalampiaskeun hasratna. Jeung wayahna salaki maneh
bakal gelo salilana sanggeus dila maneh kawin jeung jin Batara Kala. Tah eta pikirkeun deui ku maneh jeung kareupna sabab maneh bisi kaduhung jagana. Halimah ngageter hatena waktu ngadenge Macioh nyebutkeun salakina bakal jadi korban teh. Jeung Halimah tetap temikeun ari salakina kudu jadi korban kasarakahanna mah. Tapi naha mak, bet kudu salaki abdi nu jadi korban. Sarang kudu ngaulaan anak abdi sorangan, siga kasalaki bae. Tapi lamun seuk budakna awewe kumaha ta mak, naon anu bakal kajadian saterusna? Eta kabeh memang geus jadi katangtuan ku ula, Nyai. Jadi anjeun teu kudu kaget jeung nawar. Sabab sing saha wae jalmana asal awewe anu kawin ka jin Batara Kala ngaliwatan leungeun kula. Memang kitu risikona. Jeung lamun seug anu dilahirkeunana nya eta anak awewe, nyawayahna maneh kudu daek dicandung. Sarta daek teu daek salaki maneh kudu ngaulaan anak maneh siga ka pamajikan tiap peuting. Sabab eta budak anu lahir tina rahim maneh teh memang lain asli darah daging manehna. Tapi hasil maneh jeung jin Batara Kala anu datang kana impian maneh sarta geus mereka turunan ka maneh. Yeuh, maneh ge bakal siga nyata ngarasakeun nikmatna jajak kasuka sanajan dina jero impian kodratna. Sabab maneh saenggeus ngimpi kitu nya, maneh tetep kudu bebersih mani gitu. Kumaha ngarti aya nama maneh? Mohon ngartos pisan mak, jeung entaya baya na meureunan abdi ayeuna kudu daek narima kana kanyataan anu bakal tumiba ka salaki abdi. Sabab abdi tos kagok barontok ka palang camarang mak, tos kagok asong kayang hayang jadi jalma anu beunghar. Abdi rumasa taya jalan pikeun nolak jeung mumpang kana sarat jeung parentah ti emak. Keun masalah eta mah kajeun ku emak nu ngatur. Hayeuna mah jungkra balik heula we. Bisi salaki maneh deudeupeun. Kela poho. Eta kumaha ngeunaan dulur-dulur maneh teh? Arek dikumahakeun. Sabab ku emak arek dipigawe sakalian ayeuna yeuh. Tah soal eta mah kieu mak, eta dulur salaki kuring teh cenah geringan atawa cenah diriwit ku penyakit mak jeung cenah ngojot usahana cing nepi ka bangkrut. Tembal Halimah anu memang boga sifat panas baranan sieun kasiap beunghar ku dulur. Saha ngaranna? Jaeb mak, istrina Rukmini. Teras anu hiji deui ngaranna Kartika. Ngaran salakina Randiana, mak. Jadi bakal aya dua pasangan korbannya. Cikan, dibawa foto nante. Foto, foto. Pasti aya, mak. Sabab abdi memang tos terang jeung iatna. Upami bade natambikeun jami kada aya fotona cenah. Kedap. Tah, ieu mak. Jawabna deui Halimah bari ku siwal leungeunna ngodok saku jaket sweaterna, ngaluarkeun opat foto sakaligus terus diasongkeun ka Macioh kabehanana. Eta opat foto teh langsung ditarima ku Macioh, ditempoan kabeh rupa beungeut jalma nu aya di eta foto. Kabeh teri wiji-wiji ditempoan ku panon batin. Cikan, mana gancang tuduhkeun ku Nyai? Rupa beungeut jalma nu ngaranna Jaet jeung Rukmini. Nya, nu mana Nyai tuduhkeun? Cik-cik. Cobi. Tah, nu eta mak, sareng nu eta tah. Tanu ieu. Jadi iya nya. Siga nama bakal gampang nguruskeun dua jalma kieu patut mah. Sabab baranehna memang parolos.
jarang sholat ibadah oge kurang. Jadi bakal gampang asupna ye guna-guna atawa warjit naon bae kana warugana. Tapi iya ye pastina oge foto nu ngaran Kartika jeung Randiana manya. Sesana nu ieu ye. Tah. Ye bakal rada berat oge nu ieu mah ye. Dipigawena kurang-kurang nama kula bisa malik cilaka sabab maranehna aya nu ngaping ku karuhun-karuhun kahot. Tapi heun lah teu naon. Ke waktuna mah pasti bakal dicobaan. Dipigawe kabeh bakal diteror ku kekuatan gaib mak. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, rupina dongeng Sunda dina judul Balad Siluman Cag Deui Ka Deuheula. Urang lajengkeun sanes waktos kana bagian kadua. Kumaha eta terasna lalampahan Halimah? Mangga teras manco di Capruk Radionet konten dongeng Sunda. Mugi-mugi aya hikmah, aya mangpaat sareng hiburanana kanggo para wargi kaum dangu netizen sadayana. Tekendat sim kuring dari dihapunten karena segala rupi kakirangan sareng kalepatan. Salami bedar dongeng Sunda di Capruk Radionet. Sim kuring sejamit mundur. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.